Bari ngang Gusti, abdi teh kedah kumaha, kedah ka mana? Ku aya corona, geser ka kota teh, digawe ka pabrik, kudu boga duit keur ngocok. Rek ka bangunan euweuh nu mawa, rek dagang teu boga duit. Kumaha hirup urang teh euy? Susah keur kahirupan, da urang teh moal kieu wae. Disumbangan dari pamerentah. Geus lieureun pamerentah ge. Euy lamun dipikiran mah bisa-bisa aing botak. Geus ayeuna aing moal loba pikiran. Aing rek loba bersyukur ka Gusti Allah nu Maha Suci. Jalani, syukuri, nikmati. Aing mah mending ngelepon Kang Gogoh lah, pusing mikiran lagi. Alah, si Aan nelpon. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nuju naon, Yang? Nuju calik, A. Samulihna Aa nuju naon? Ah, biasa, Yang. Aa mah nuju mikiran. Mikiran naon atuh ari Aa? Mikiran masa depan, Yang. Maksudna mikiran masa depan gimana, A? Muhun, Aa teh mikiran masa depan Aa sareng Ayang. Neng mah A, nampi Aa apa adanya, teu kenging janten emutan, A. Ya Allah, Engkau telah menitipkan bidadari surga untukku. Makasih ya Rob. Amin ya Allah. Makasih, Yang, atas waktunya. Udah dulu ya, sayang. Aa ada perlu nih. Assalamualaikum. Muhun, A, waalaikumsalam. Anjing. Malu manggubuk motor teh. Heeh, kena angen. Galeong lur. Malu lu ugal-ugalan goblok teh. Kemana nih motor? Itu jalan awe rusak. Bisa lunas ya teh. 7 tahunan deui, aduh. Kamu kasih mamah ah. A few moments later. Jiga si kageng si Adi itu ngedorong motor. Kal, Kal, tadi mana? Saha itu euy? Heeh, saha itu teh euy? Teang yuk ka ditu. Yuk. Aya naon euy? Dia diuk, ngobrol. Rek naon ngobrol jeung sia, mau jadi duit. Capek-capek sungut. Ah, mun sakitu. Aya jadi keur naon sorangan? Jiga balagadug saung. Keur galau euy urang teh. Galau ku naon? Galau ku kabogoh lain, kos nu gableg kabogoh sia. Boga tuh urang mah. Teu kos manehna kan duaan, duaan jeung lalaki. Urang atuh jeung awewe. Tapi dah heueuh. Kieu kieu ge atuh euy. Jomblo alah. Ai tadi maranehna naonan duaan. Kan deui sia ngaebol. Ih, goblok. Raku deui da aing teh normal. Siku sia ku aing goblok. Si goblok atuh. Ari geus maneh tadi kunaon ngadorong motor? Aing teh tadi teh memberi janda herang kalaka tikus ruk. Janda teh diberi, jadi we tikus ruk. Tuh da jandana ge geulis atuh. Barangna ge gede moal beak 2 janari. Meureun goblok. Di mana ini jandana? Di ditu tadi ngaliwat. Geus geus lah ayeuna mah. Ulah gambas nu kitu. Dek milu mah mana isuk? Ka mana? Moro. Moro naon? Moro janda. Moro bagong atuh sia teh piraku kaleuweung moro janda. Oke, siap gaskeun lah. Hayu. Hayu urang balik ah. Motor urang tuh mogok. Saudara ngek balik. Ayo tuh bareng jeung urang. Ayo. Ayo, ayo. Ayo.